Assalamualaikum lur. Ulah hilap kade ah urang rayakeun ke nya ku sadayana sa-Jawa Barat anu ti ujung Majalengka Cirebona nepikeun ka Depok Karawang ah pokona urang meriahkeun nya sa-Jawa Barat teh khusus Lautan Biru lur nya kade ulah hilap lur. Sameme urang pawe sameme urang ngarayakeun ulah hilap kopi hideung jeung rokok jarum coklat sabatang urang mah nya dibiasakeun lur. Kade ulah poho lur urang dorkeun nya sa-Jawa Barat teh lah. Batur teh urang mah tiis-tiis bari ngarayakeun ngibarkeun bendera batur bae nu panasna ge teu nanaon lur. Nu penting mah urang hate bersih nya ka klub batur urang cing mararaju deui atuh cing menang giliran gitu nya. Mudah-mudahan giliran teh celek deui ka nu biru we kitu nya lur nya. Ah urang dor lur ah.